Wa Dudung. Naon deui, Jang? Keur rineh, Wa. Sase keur ngopi. Ah, syukur ai keur rineh mah nya. Lain aya nu nanya deui, Wa, ieu teh, Wa. Naon cenah? Dina paribahasa Sunda geuning nya. Sok aya kieu tah. Naon cenah? Adat kakurung ku iga cenah. Adat kakurung ku iga. Kakurung ku iga. Nah, eta heueuh coba sok lah pangjelaskeun, Wa. Dina istilah paribahasa Sunda mah nu disebut adat kakurung ku iga. Ini jadi hiji kebiasaan goreng lah nya, identikna gitu, kebiasaan goreng anu hese dirobahna. Eta teh. Heeh, ngangket we di jero iga gitu. Oh, jadi adat kakurung ku iga teh kebiasaan goreng Heeh, anu hese anu hese diubahna. Diubahna. Oh, oh, oh. Paham, paham, paham. Ngertinya? Alhamdulillah ngerti. Nuhun, nuhun, Wa, tah. Sami sawangsulna. Ari ayeuna jam sabaraha? Jam, oh, hampir jam 6 ieu teh, Wa. Jam 6. Udah jam 6 maghrib nih. Ari Mang Nut geus mandi kan? Ah, can nya tah. Ah, adat kakurung ku iga teh nu kitu. Wah, heuh, Camplang. Jadi malik euy. Ah, camplang.